Muhag di goblok sih mah. Anjir muhag sayang manukna. Aya anakna goblok ngojay tuh. Si ngojay bukukeun. Buku kok cokot pae. Anakna pae kehead bukukeun. Itu ngojay. Si otet kenal kehead itu anakna pae manten. Ngojay. Bukukeun. Cokot kemana? Tukun kan. Cokot kemana? Buku atuh kemana? Kemana? Itu bisa aing. Atau carana pendek